Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'd. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain, amin. Allahumma aftah lana futuhal arifin, ya fattahu ya alim ya razzaq ya karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al qawli wa khutbati khalisan mukhlisan lillah, sahihan fasihan balighan bayyinan nafi'an li wa liman sami'ahu birahmatika ya arham. Ta'tariku hamaka utawi dadalane itu baro'ah iku ayu atiyahu yen ngawehakeun ya zawji ngazawja summa tubri'ahu mangka kari-kari ngalubarakan ya siwadon ing zawj wa yabtululan batal opo albai'u adol warahmulan ngagadeaken biqadri zakating dalam kira-kirane zakat pakot mangka nutugaken sira ing kecukupane. Pain pala mangka lamun migawe ya si wong ahadahuma ing salah sejeneng karane bae ulang rahmu bin nisabi kalawan bin nisabi kalawan nisab au bibatihi atau kalawan setengah nisab badal hauling dalam sose ngubang tahun saha maka saya hadlapi qadri zakati ora ing dalam kira-kirane zakat kasairil amwali kaya sakakarenya pira-pira harta al mustarakati kang den gamuli alal azhari ing atase kaul alal azhari ngatasi kaul kang mu'tamad. Nah benar ujar dan bahasakan wayang tulu ya siwa asah ya ahad biqadriha ing dalam kira-kiranya zakat bimali tijarati dalam harta dagangan lan hibati orang ngahibatakan biqadriha ing dalam kira-kiranya zakat ing dalam mal salajeng napa parikuha mangka ari jalan baro'ah eta ayo tiahu yang mikeun itu zawat ka zawja summa tubriau tuluy ngalubarkan si awewe ka zawat wa yabtulu jeung batalan albai'u najwa warahna jeung ngagadekeun bi qadri zakat dina ukuran zakat pakat wungkul pain palamang kalamun migawe si jamaah dahuma kana salah sahijina itu dua bae jeung rohnu bin nisabi kunisab au bibati atau kusawarehna nisab biadal holi dinasabada topong tahun soha mangka sa'ahad labi qadri zakat hente dina ukuran zakat kasairil amwali saperti sakabeh pirang-pirang harta al-musyarakati anu direjengan alalat hari kana kala nomontamanna benar disebutkan wayab dulu ya siwa asa'ahad bi qadri dina ukuran zakat bimali tijarati dina harta dagangan lal hibati tehibah pikotria dina ukuran zakat pihi dina itu mal salah jannadai cara na atas tadi wayab tulu albai'u warrahmu jeung batal ngajual jeung ngagadekeun dina ukuran zakat na wungkul batal ngajualna batal ngajualna batal ngagadekeun dina ukuran zakat tawungkul pain paala ahadahuma ngalamun bigawe jalma kana salah sawios ngajual jeung ngagadekeun ku nisab
atau kusawarehna nisab sabada tepung tuk soha sah salah sahijina ngajual jeung rohnu ngan teu sah teh dina ukuran zakat tawungkul seperti sakabeh harta anu direjengkeun cekal motoran aya paling satu terjaga dijual teu sah sabab aya hak mustahik sakitar gitu gampang. Urang teh nginjem duit 10 juta ke boga duit itu merek da eueuh jaminan maneh boga barang jaminan teu boga ge pare sabaraha saton sok atuh pare dijanjian barang jaminan urang teh nginjem duit teh batur jaminan pare saton teu sah batal teh nah apa dina nu satona aya hak mustahik sakintal itu singkatna lamun dikembangkeun tong kudu kitu wae contoh teh seueur urang boga emas sakilo minjem duit ka batur 500 juta nya teu mikeun batur ti gede-gede teuing boga barang jaminan boga naon tah emas sakilo bari geus tepung taun bari urang teh boga emas anu sakilo teh urang teh boga emas anu sakilo teh geus tepung taun geus hawa geus waktuna zakat ieu teh dar dipake barang jaminan emas anu sakilo teh nya eta teu sah. Nah sabab dina emas anu sakilo tersebut aya barang jakataneun gitu lamun jakataneun atawa pa in fa'ala ahadahuma an lamun migawena jalma kana salah sahijina ngajual jeung ngagadekeun ku nisab atawa ku sawarehna nisab sabaraha tepung sah ngajual sah eta ahad ngajualna jeung ngagadekeun ngan anu teu sama ukuran zakatna we saperti sakabeh harta anu direjengkeun cekal mutamad bener cek tadi teh batal ngajualna batal ngagadekeun tetapi yasiu bimal bi qadriha sah yasihu sah dina ukuran zakat bimali tijarati la hibati teu hibah bi qadri zakat dina ukuran zakat fihi dina itu mal ngan sah lamun ngajual dina ukuran zakat dari zakat dagangan ikuti heula Bismillahirrahmanirrahim. Tadi mah nyarioskeun teu sah ngajual barang. Tadi mah nyarioskeun teu sah ngajual barang. Dina eta barang aya barang zakatan. Naam yasihu. Nu ayeuna mah nyarioskeun. Zakat dagangan. Manawi sah ngical barang. Sanajan dina eta barang aya jakataneun. Kumargi ayeuna mah nuju nyarioskeun zakat dagangan. Ari urang boga pare zakatna kunaon? Ari urang boga pare zakatna kunaon? Kuentong. Upare pengen ngaji dah bodoh jadi kubeas panger nyeritakeun fitrah ieu mah ari urang boga panen pare heuh wajib zakat zakatna kunaon pare gampang urang loba doma urang loba onta urang loba sapi loba doma weh gitu bari diabur Jakarta kunaon doma urang boga emas Jakarta urang loba perak geus haol geus nisab Jakarta pan babari jika mana wae ngejawab ayeuna mah urang keur jual beli mah pan bebas asal ulah barang haram ulah jual beli narkoba we coba barang haram kabeneran atuh jual beli teh orang jual beli mobil saeutik aya 1000 unit itu mobil loba mobil teh diical galeuh mobil kurang leuwih aset mobil anu 1000 siki teh aya kana bangsa 100 miliar mah
mustahil ada kita. Aduh, ngahayalna tarik kita. Tina 100 miliar itu berarti sausuran teh. Sausuran nanti berarti 10 miliar, seperapat kita 10 miliar. 2 miliar setengah. Rupa-rupa harga mobil teh gitu. Lain setelah mobil Avanza, jet Avanza aya-aya lah. Gitu. Ya, ayo orang Avanza kayak bukti. Lain setelah mobil Alphard gitu lain ya mah. Mobil anu di mana lamun ngeretek nyampak aya di hareupeun teh. Bangsa jajaran Ferrari jeung Jini gitu. Buruk. Anu hargana mobil teh kurang leuwih hiji teh 2 aya anu 2 miliar setengah, aya anu 1 miliar gitu lah. Lamun mah bebas. Penting arti bab jakan atau nyontokeun ku motor harga 5 juta di mana barang jakan bisa becak. Gitu. 1000 unit boga mobil. Aya hiji mobil hargana 2 miliar setengah sedeket ya aset 100 miliar. Rumpul usulan teh kontrol zakatna teh saharga mobil hiji. Dan mobil anu etama kebenaran Ferrari etama warga Ferrari etama harga nanti 2 miliar setengah. Anu darah ke orang teh dijual mobil teh sah atau teu sah. Da ayeuna mah lain nyaritakeun harta simpenan, lain nyaritakeun pare, lain nyaritakeun emas perak, tetapi keur nyaritakeun zakat dagangan. Da lamun pare zakat ku pare, lamun emas ku emas, lamun perak ku perak, lamun doma ku doma, lamun barang zakataneun kunaon zakatna ku ladangna. Lain zakat ku duit, lain zakat ku mobil. Tukang kantong zakat ku kantong lain, ku ladang kantong. Gitu. Tukang tusuk sate jual asetna gede nepi ka puluhan ton, usuk zakat ku ladang tusuk sate. Ieu mah tusuk sate dibagikeun ieu cenah. Kaharti mah segitu ge cukup atuh. Ayo we dibolak-balik. Itu bisa 10 kali balikan. Kaharti segitu ge. Ayeuna jelema dagang mobil. Kabeneran aya hiji aset mobil sahargaeun kontrol zakat, sah eta mobil dijual. Gitu, dan Jakarta di lain ku mobil, ku ladang mobilna dina tijarah dibagikeun teh apa ladangna hartosna gitu. Ngan lamun eta mobil anu kontrol zakat dibikeun ka batur secara cuma-cuma, nah itu tidak boleh. Kenapa? Karena aya barang zakat. Loba unit, loba jenisna mobil teh aya 1000 unit teh. Aya hiji mobil hargana 2 miliar setengah, lain dijual tapi dibikeun tah kakara dijual mah eta mobil sah, ngan lamun dihibahkeun teu sah dibikeun ka batur sebab aya barang mustahik di dinya. Dina ukuran eta teh Baru tawi iki kupang sawiji tukodam mode dinginakeun opo zakatu zakat wa nahwalan sapaparane zakat mintar katina unit saking titingal kang den utangan tokot kang rupa ya tarika anu apa mah saking mohonene barang. Dogot anwar ba'i masaking nohonani barang alaihi kang wajibin atas semadian min hukukil adami saking pira-pira hakikang bangsa anak Adam wa hukukil lahilan pira-pira hak Allah kal keparati kaya kiparat wal hajilan monggah haji wa nadrilan nadar wa zakatilan zakat
kama kaya barang izan sama tatkala ngarima kumpul ya karane hukukil adamilan hukukillah ala hayyin ngasih wong kang urip lam yujar kang ora den sengke apa ala ngasih hayyin walau istamaat lan narima lan lamun narima kumpul fiha ing dalam tarikah apa hukukullah pira-pira hak Allah pakat mangka nuduhaken sira ing kecukupane kedimat mangka den dinginaken apa zakat intalakot lamun cuman tel ya zakat bil aini kalawan ain bian bagian kalawan ente tetep apa nisob wa ilah lamun tara intalakot bian talipa kalawan ente ruksak nisob badal wujubi ing dalam suasana wajib wa tamakuni lan konga istawat mangka pada ya zakat wa ghairiha sumaratan eliane zakat payuazza mangka den dumakan ya mal alaiha ing atase hukuk salajengna baruan arete di cabang tukang damu dihelakeun zakat wana wajeng bangsana zakat min tarik keteman diunit tina titingal anu dihutangan dokot anu rupok itu tarikaan wapai mati nyumponan anak perkara alai anu wajib ka itu madi wa ben hukukil adami tina pirang-pirang hak bangsa anak Adam wa hukukilan jeung pirang-pirang hak Allah kal kafarati saperti kifarat wal haji jeung mengaji wa nadri jeung nadar wa zakati jeung zakat kama secara keterangan izat tama'ata tatkala narima kumpul ya karo di mana narima kumpul hukukil adami jeung hukukillah ala hayyin ka jalma nu hirup lam yuhjar maka teu disangker maka teu dihijir non alaihi kaitu hanya Allah istamat jeung lamun narima kumpul fiha dina itu tilka nah hukukullah pirang-pirang hak Allah pakot hukul kudimat maka diheulakeun nah zakat inta lamun batal ya zakat bil aini kuhain bian bagi aku secara yang tetep na anesa bune soba ila jeung lamun teu inta alaqat bian tarif aku secara yang ruksak ne soba ada wujub dina sabada wajib wa tamakuni jengkongan salajengna deui parun ari teh dicaba tuqaddamu az-zakat wa nahwiha tuqaddamu az-zakatu salajengna deui tuqaddamu az-zakat wa nahwiha min tarikati madyunin tuqaddamu zakat wa nahuha min tarikati madyunin dipayunkeun zakat jeung bangsana zakat tina titinggalna jalmi anu gaduh hutang agar-agaran tilka berarti kasusna anu maot dokot anu wafaima anu khirit anu samporet eta tirkah tina mayaran anu jadi kewajibanana teh kana jiwan si jalmi boga hutang tina hak adami jeung hakullah maot seseorang loba hutangna hutang zakat mapayunkeun gitu ya, ibu-ibu para sehat diheulakeun zakat jeung bangsana zakat tina tirkah anu dihutangan anu samporet tina mayar perkara alih anu wajib ka itu maju min hukukil adami nyatana hak-hak bangsa anak Adam jeung hak-hak Allah seperti kiparat hak Allah teh seueur kiparat haji can bari manehna tadina fungsi mampu tapi can haji nyawaya jadi hutang ke Allah wa nadri nadar cari compona hutang ka Allah gitu jeung nadar 30 jelema can bari nadar perjuangan teh
wa zakati jeung zakat. Mana anu kudu diheulakeun izan istama'a ala hayyin eta mah sarua we jika jalma nu hirup di mana kumpul aya hak aya hutang ka Allah jeung hak ka bangsa jeung hutang ka bangsa jelema kitu bari hutangna teu dihijirnya sami ari zakat mah kedah dipayunkeun hilakeun kaluarga kita santa takluk bisirkan teu tadi ge hubunganna sosial jeung jelema anu patula-patali jeung jelema atau gege kedah dipayunkeun. Walau istama bi huququllah faqat kumaha lamun eta jelema boga hutang teh ka Allah wungkul. Ulah kieu eta jelema boga hutang ka Allah cenah mah irahna ka Allah itu. Mabok. Ari haji, ari kifarat, ari zakat bae eta hutang ka Allah wungkul, nadar hutang ka Allah wungkul. Lamun teh mah narima kumpul hutangna teh ka Allah wungkul aya sabaraha maka kudu diheulakeun zakat mana inta'alaqat bil ain lamun patalina zakat kana ain bi anbaqian nisab secara tetep nisab wa illa ngan lamun teu ta'alluq bil ain bi antali ba'dal wujub secara ruksak barang sanes barang leungit geus wajib ngaluarkeun ieu mah dikengke barangna leungit atau ruksak atau kudu malingnya waya nah tanggung jawab pongana dengan kengke kana barang zakat. Tah kumaha kitu istawat ma ghairiha wa yasu 'alaiha wa yana eta dibagi rata we antara zakat jeung nulian ti zakat. Jadi kieu nu ayeuna mah hutangna ka Allah wungkul. Kifarat can dibayar, nadar can dibayar, haji can dilaksanakeun, zakat boga gitu. Kumaha atuh bagi rata karena kewajiban hutang ka Allah wungkul. Lamun surahna lamun ruksakna sababna wajib jeung kongang gitu. Wa syurita wasyurita landen syaratakeun lahu kedue ada ai ada izzakati ai ada izzakati apa syarata nekanine zakat apa syaratane syarat lor ahaduhuma utai salah sejenek karena syaratane iku niatun niat biqalbin kalawan ati lanutkun ora wajib kalawan den ucapakeun lisan ka hadza zakatu mali ka lapan hadza zakatu mali hadza ari ieu eta zakatu mali zakat harta kaula eta zakatu mali zakat harta kaula wala zakatul mali zakat harta kaula salah janna deui walau biduni fardin laksana jan kawan ora nyebut-nyebut fardu idlah takunu karena ora nono ya zakat illa fardun angin iku fardu au sedekahun atau sedekah mafruḍatun kang den fardu akan au hadza zakatul mali atala pada hada zakatul mali hada utawi iki iku zakatul mali zakat harta kaula harta ningsun al mafruḍatu kang den fardu akan walayak bilan ora cukup opo hada fardu mali lapan hada fardu mali hada utawi iki iku fardu mali fardu harta ningsun lisidkihi karena nunjukne fardu bil kifarati kalawan kifarat wa nadlah nazar walayajib lan ora wajib opo ta'inul mali nang tuakane arta al mukhraji kang den betuaken opo anu saking ma bin niyati ing dalam niat wasyuritu jeung disyaratkeun lau kana itu ada zakat itu geusna ngalakonan zakat naon syaratoni dua syarat ahaduhuma ari salah sahijina itu dua syaratoni eta niatun niat biqaulbin ku hate lanut kun henteu wajib diucapkeun ku lisan kahadza zakatul mali seperti lapan hadza zakatul mali hadza ari ieu eta zakatul mali zakat harta kaula walau biduni parti sok sanajan ku sahandapeun par kusuk sanajan ku teu nyebut-nyebut fardu
idza takunu karena teu aya itu zakat illa fardun angin eta fardu au shadaqatun mafruḍatun atau sedekah anu dipardukeun au hadza zakatul mali atalapan hadza zakatul mali hadza ari eta zakatul mali zakat harta kaula al mafruḍatu anu dipardukeun walayak jeung teu cukup naon hadza fardu mali lapan hadza fardu mali hadza ari eta fardu mali fardu harta kaula sidkihi karena keuna na fardu mali bil kifaratiku kifarat wa nadri jeung nadar walai jibu jeung teu wajib naon ta'yinul mali nantukeun harta al mukhraji anu dikaluarkeun anhu tina itu mal biniati dina niat salajengna deui wa syurita lahu wa syurita yang disyaratkeun kana dina nalika ngaluarkeun zakat teh salajengna wa syurita lahu disyaratkeun dina nalika ngaluarkeun zakat dua syaratna hiji niat ku hate niatun biqalbin niat hatena lanut jadi kieu haza zakat mali ieu zakat harta kaula bari nalika misahkeun teh cukup hatena cukup bisa gitu lamun contoh dina zakat fitrah nawaitu an ukhrija zakata fitri an nafsi nawaitu an ukhrija zakatal fitri an nafsi gitu ku hatena tapi niat ku hate lanut kun teu bisa diucapkeun mau ukur sunat hate namanya haza zakatul mali ari ieu zakat harta kaula sok sanajan teu nyebut fardu sabab ari zakat mah teu pati-pati aya pasti fardu angin fardu itu aw shadaqatu mafruḍatun atau carana kieu haza shadaqatu mafruḍatun ieu sedekah anu dipardukeun cukup eta ge penting niat teh ulah jual ngaluarkeun tapi teu niat bahaya teu jadi walayak pihada fardu mali jeung teu cukup ari ieu eta fardu harta kaula teu disebut-sebut zakatna lamun make sedekah fardu apa lima dapat sedekahna teh nyebut fardu mali eta mah serbakeuna sudahna serbakeuna keuna kana kifarat keuna kana zakat keuna kana nadar berarti teu ta'yin teu sah kitu macarana eta lamun nyebut-nyebut harga fardu mali tos anu tadi nu sarna hadza zakatul mali hadza shadaqatul mafruḍatu mana begitu wala yajib ta'yinul maqal mukhraj anhu fi niat jeung teu wajib nantukeun harta nu dikaluarkeun tina eta harta fi niati dina niat kutip teu wajib nantukeun harta anu dikaluarkeunana dina masalah niat saperti ki Khalid boga pare 2 gudang keur Khalid teu wajib nantukeun dina niat pare anu dikulon anu diwetan lamun gudangna dikulon jeung diwetan penting kieu we niat kaula ngaluarkeun harta zakat kaula cukup ya segitu sanajan teu nangtukeun gudang nu dikulon jeung nu digadang nu minta nah kena sok teu masalah gitu kieu masalah walau ayeuna lamun nantuakeun ya si wong lam yaqo mangka ora tumiba salajengna deui lam yaqo mangka ora tu lam yaqo mangka ora tumiba ya ma akhraja an gari saking liyane mukhraj anhu wa ibana lan sanajan pratela apa al muayyan kang den tantuakeun taliban hal kang ruksak taliban hal kang ruksak lianna karena satuhune liannahu karena satuhune
muaddi iku lam yani orang niatan ya si wong dalikal gairo li anahu karena satune wong iku lam yani orang niatan ya si wong zalikal gairo ing liyane wong liyane min samalan saking kono-kono li anahu lawan awalamun nganiatan ya si wong ing kana lamun ono ya muayyan iku talipan kang ruksak paan gairi mangka saking liyane muayyan pabana mangka tetela ya muayyan talipan halikal ruksak wa ka mangka tumiba ya ma'akhrajahu an gairi saking liyane muayyan bila bima kawan perbedaan barang lau qala lamun ngucap ya si wong hadi utawi iki iku zakatul mali zakat harta kau zakate harta ningsun zakate harta zakate harta ningsun al gaibi kang gaib ingkang lamun ono ya mal iku bagian kang tetep aw sodakotan atau sodakoli adamil jazmi karena orang mesti bikosil parti kalau naja pardu wa idha kola lantat kala ngucap ya si wong paingkana mangkalamun ono ya si mal iku talipan kang ruksak ko sodakotun maka ya iku sodako babana maka pertela ya mal talipan halekang ruksak wa mangka tumi bayam akhrajahu sedaqatan ing sedaqah albaqiyah atau kang tumetep wa mangka tumi bayam akhrajahu zakatan ing zakat walau kana lam lamun ono iku alaihi wajib ing atase wong apa zakatun zakat wa syakalan mang ya si wong bi ikhrajiha ing dalam metuaken itu zakat pa akhrajah mangka metuaken ya si wong sya'ani sawiji-wiji wa nawalan nganiatan ya si wong ingkang lamun ana iku alaya wajib ing atasen ingsun apa syai'un sawiji-wiji minaz zakati saking zakat pahadha maka utawi kila syai'an iku ahmu tetep saking syai'un wa illa lamun tara ingkang apa tatawu'un maka iku gawe sunat payin bana mangka lamun tetela Fa'in bana mangkalamun tetela aling mangkalamun pertela aling asih wong opo zakatun zakat adzahu mangka nyukupan ya syai'an ing wong anha saking zakat wa illa lalamun tara fa'in bana waqa mangka tumiba ya syai'an lahu maring wong tatawaan ing gawe sunat kama kaya barang abta kamus mitwan bikalon masopo syekhu naguruning sun sadaya wala yajzi ulan orang nyukupan anis zakati saking zakat kotan kawan pasti opo ita'ul mali ngawehakane arta lil mustahikina kedewang kang hakakini kabeh bila niatin kawan orang niat lamu korona to orang ngabarengakane niat ayin niati tegasan niat lidap ikedak maring ma'am didami kedai masrahakan balayus salatu maka orang yang saratakan apa dalika mongkono atuha saranjang nadai walau ayah nanjeng lamun nangtukan si jalma lam yakau maka tetumiba itu ma'akhrajahu an ghairihi tina salianti mukhraj anhu wa in bana sok sanajan tetela not al muayyan anu ditangtukeun taliban bari anu ruksak li annahu karena sanna si jalma eta lam yanwi dengan niatan si jalma zalikal ghairo kana ilianti kana itu anu liat kana itu nu liat min samanjing tina itu li annahu lam yanwi lamun nganiatan si jalma ingkana lamun aya ya muayyan eta talipan anu ruksak pan geuri maka tisalianti muayyan pabana mangka tetela muayyan talipan bari anu ruksak wa mangka tumiba ya ma akhrajo an geuri tisalianti muayyan bihilapi maitanya bihilapi maka berbeda perkara kalau mengucap si jalma hadi ari ieu eta zakatul mali zakat harta kaula al ghaib anu gaib ingkana lamun aya itu mali eta bagian anu temetep au sedekatan atau sedekah li adamil jazmi karena henteu masti biqasdil fardi kum neja fardu wa idza qala jeung di mana-mana ngucap si jalma fa ingkana mangka lamun aya itu mali eta taliban anu ruksak sedekatun makanya eta sedekah babana mangka tetela
Pabana mangka tetela itu mali talipan bari anu ruksak wa mangka tumiba itu makhraja sedekatan kana sedekah au bakian atau anu tetep wa mangka tumiba ya makhraja zakatan kana zakat walau kana jeung lamun aya eta alaihi wajib kasih jalma zakat wa syakka jeung ragu-ragu simang jeung mang si jalma bi kharaja dina ngaluarkeun zakat wa akhraja mangka ngaluarkeun si jalma syan kana hiji perkara wa nawan jeung nganiatan si jalma ikana lamun aya eta alaya wajib kakolana syan hiji perkara minaz zakati dina zakat pahadza mangka ari syai'an eta anu tetep itu syai'un wa illa jeung lamun henteu ingkana patatuun mangka eta migawe sunat baik bana mangka lamun tetela bayin bana mangka lamun tetela alai kasih jalma zakat ajzahu mangka nyukupan itu syai'an kasih jalmaan hatina itu zakat wa illa jeung lamun teu faid bana wa mangka tumi bahada law kasih jalma tatawaan karena sunat kama secara keterangan atta anu parantos mituan bi kana masa syekhuna kurang sadaya wala yuzimu jeung teu nyukupan ane zakat tina zakat qatan ku pasti naon itaul mali mikeun harta lil mustahiqina ka jalma nu ngaha kabeh bila niatin kuantun niat wa makrona tuan tengah barang ke niat ayeuna niat ditegasna niat lidapi karena masrahkeun pala yustaratu maka teu disyaratkeun naon dalika itu mukron naon dalika itu mukrona tuha walau ayyana lamun eta jalma nantukeun salajengna deui lamun eta jalma nang lala ayyana lam yaqa an ghairihi lamun nangtukeun si jalma maka tutupi batin sejana wa ibal an mayan laita sok sanajan tetela anu ditangtukeun teh bari ruksak li an aulam ya dalika ghair sok sanajan eta si jalma teh teu niatan kanu sejen kieu boga dua budak hiji di kulon dua di wetan sarua dua anak udah pare jadi cakatan dua anak oke kieu niatan teh abdi nganiat abdi sejak ngaluarkeun zakat pare mah abdi nu di budak kulon tu wajib pada hal gitu teh kudu mah kieu we abdi sejak ngaluarkeun zakat pare geus sakitu cukup aya mah disebutkeun ditangtukeun muayyan surah nama aya zakat di budak kulon ternyata di budak kulon teh ruksak teu jadi ngajakatan ruksak kaduruk aya maling eta zakat teu jadi pindah kana budak nu dewetan da bokan tadi ditangtukeun atau saran agama saran disarankeun ku ilmu fikih eta jalma nya tong sok ditangtukeun kitu potongan niat kalau ke zakat cukup bisa kitu wa in banal muayyanu talipan nang lamun anu gudang nu ditangtukeun kulon teh ruksak sok sanajan kitu wayahna teu jadi ngajakatan pare anu di gudang wetan li annahu lam yakun kal khair sabab eta jalma teu fungsi niatan gudang nu dewetan teu ditangtu wa min sama atuh ku ayana li anal atuh ku ayana li annahu lam yakun kal khair teu tiba kana gudang nu sejen law nawa kumaha mun kieu niatan law nawa lamun nganiatan eta si jalma teh kieu nganiatanana ikana talifan fa'an ghairihi pabana talifan wa fa'an ghairihi lamun teh anu di dalam pulau ruksak atau habis saja ngaluarkeun zakat anu diwetan ternyata anu di pulau ruksak eta mah jadi kanu diwetan sabab dina niatna teu ditakyinkeun dieu teh sabab dina niatna teu ditakyinkeun contoh semisal bogal gudang dua di pulau di wetan ka mana mah ka gudang heula jadi itu kudu takyin kan ditakyin kian niatan niatan abdi ngaluarkeun zakat pepelakan abdi lamun di kulon lamun di kulon ruksak abdi sejangan niatan zakat pare abdi anu di wetan ternyata di kulon ruksak eta mah keuna we ngajakatan pare gudang nu di gudang wetan bikhilafi malau kola beda lamun eta jelema nganiatan kieu hadza zakatu malil ghaib ikana bagian
au sadaqah ya ada jasmi abdi ieu zakat harta abdi anu di Lampung lamun aya keneh kana bagian gitu lamun aya keneh nah lamun teu aya ahli mah sedekah eta mah tidak ada kepastian karena hidup tidak ada kepastian itu sangat menyakitkan. Tidak ada kepastian kuna maksud pak doa itu repot pak salah jangan deh salah jangan deh wa idza qala fa in kana talipan jeung di mana ngucap eta jalma in kana talipan pasadaqatun pabana talipan wa qasadaqata abdi sejeung ngaluarkeun zakat pare abdi anu di gudang anu di pulau nah lamun ruksak ieu hitung-hitung sedekah we eta mah lamun bener teh ruksak jadi sedekah al baqiyan wa zakat ternyata barangna teh aya keneh eta mah jadi ka dewetan salajengna deui bal bagian wakal zakat walau kana alaihi zakatun lamun eta jalma boga kewajiban zakat tuluy boga kewajiban zakat tuluy mamang dina ngaluarkeunana tuluy mamang dina ngaluarkeunana fa akhraja syai'an tuluy ngaluarkeun niatan ikan ala yasyurun min zakat fa anhu mun teh mah abdi teh tos panen tapi buka wajib buka teu tapi dikeluarkeun lamun abdi boga kewajiban ngaluarkeun zakat ieu teh zakat pare abdi wa illa ngan lamun abdi teu boga kewajiban ieu mah sejar sedekah we fatatu fa in bana alaihi zakatun ngan lamun jelas-jelas ka eta jelma zakat lamun jelas-jelas ka eta jalma boga barang zakatan teu cukup we niat seperti dia wa ilang lamun teu boga barang zakat di mana jadi sunah sami secara keterangan 400 mituan karena ieu keterangan Syekhuna guru orang sadaya yakni Syekh Ibnu Hajar gitu yakni Syekhuna Ibnu Hajar salajengna deui salajengna deui wa naw ikan alayya kama tabi syekhuna wala yuzi'u ani zakat qatan itaul mali mustahikin bilanya jelas-jelas tercekap zakat teh ittifaq para ulama orang teh boga barang zakatannya jauh lebih kan kamu mustahik bagi gitu ari hate teu niatan wayah nalapor we teu jadi zakat itu mah itu cokotan deui teh era gitu. Nah cenah juragan dicanakan deui hilap teu niat gitu nah kedah kumaha juragan niatna kedah corona urfi lo itu mana bongan jual lebihkan maksudnya kan sodako mah tetap diniatan buka panen bonteng jual kuno maling jadi sodako ini dong hanya udah sodako kebangsaan cina pak alus nakasam teh papalakan sebab anyar kena dipelak hama mah geus jujol cek lelecikan pelakangku can jauh ke alaeun kakaraga bijil kamu teh kira-kira dipelak kakara saminggu wah hileud geus karena ya teh hileud nya kitu mah hileud gitu da hileudna teh segede hileud tahu mematikan nanti baleun nanti 8 bulan hileud ka sudah lamu korona tuha ayin niati lidaki ngan tu wajib diba tu wajib mau korona jika takbiratul ihram jangan istri urbi korona urbi teu itu kena
dina niat zakat mah nya dibikun nya niat ke can niat rese cek si mah tadi trik mereka teguh kitu pisahkeun heula beas ieu nalika misahkeun di karungan nalika duit diasup-asupkeun kana amplop cukup eta ge niat zakat mah di dinya isukna mah teu kudu niat teh kali bagikeun pala yustaratu dalika mangka teu disyaratkeun muqarana bal tapi balik teh cukup opo aniatun niat balik teh cukup opo aniatun niat qoblal ada saya pancurang mah itu tanggal lihat itu bisa jadi kolor sieun kan isi mah eta menggalak MPI bal takbir balik tak cukup opo niatun niat qoblal adai ing dalam sadurunge nakani in wujidat lamun tina moya niat inda azli qadri zakati ing dalam nalikana misahakeun kira-kira zakat amil mali saking arta au itu wakilin atau ngawehakeun wong kang den wakilan au imamin atawa imam wal abdululan utai kang leuwih utama wal abdululan kang leuwih utama lahuma maring karane wakilan imam iku ayat ayat tangan niatan ya karane wakilan imam aidan kawan malik indah tabrikoti ing dalam nalikane ngabagiakeun awajadat atau tina moya niat pada hadi maing dalam salah sawijine itu salah sawijine qadri zakat lan tawkil pada hadi maing dalam salah sawijine karane qadri zakat lan tawkil pada asli qadri zakat tegese ing dalam selesai misahakan kira-kira zakat atau tawkil atau ngawakilakan wa qabla tabrikatilan ing dalam sadru ning ngabagi akal li usrik tiraniha karena angel ngabarangane niat biada ikul mustahikin kalawan nekane saban-saban mustahik walau kala lamun ngucap ya si uang li gairi maring liane uang tasaddaq gawe sedekah sira bihadza kalawan iki bihadza kalawan iki sumanawa mangka kare-karengan niatan ya si uang az-zakata ing zakat qabla tasadduqihi ing dalam sadurunge gawe sedekah goer bidalika kalawan mengkono hadza adzahu mangka nyukupi hadza ing uang anis zakati saking zakat tolo kalamun ngucap ya si wong li akhara maring kangone ikbit narima sira daini ing utang ningsun min polani saking kianu wa huwa lan utai daini iku lakap tetep kedua sira zakatan hal zakat lam yapi maka ora cukup ya kawal hatta ya duya temu kemaring tangan niatan sopo ya si malik pada qabdihi ing dalam sause ngobade daini supaya dina maka kare-kare ngedina ya si malik lahu maring ahar pi ahliha ing dalam ngalape zakat batak balik teh cukup non aniatun niat qoblal adai dina samemeh mikeun in wujidat lamun buktian niat inda azli qadri zakati dina nalika misahkeun ukuran zakat anil mali tina harta au itoi wakilin atawa mikeun kajal maru diwakilan au imamin atawa amil atawa imam wal abdalu lanjut ari anu leuwih utama lahu maka itu wakil jeung imam eta ayan wiat yang niatan dua nana wakil jeung imam aidon dail indam berikoti dina nalikana ngabagikeun awajidat atau bukti niat ba'da ahdi ma dina sabada salah sejenak asli qadri zakat jeung tawkil ai ba'da asli qadri zakat tegasna sabada misalkan ukuran zakat awin tawkil atau ngawakilkeun wa qabla tabrikati jeung dina samemeh ngabagikeun li usrik tiraniha karana hese ngaberanganana niat biada ikul mustahikin ku ngalakona saban-saban mustahik
walau qala jeung lamun ngucap si jalma li gori kasalian ti si jalma tasaddaq gawe sedekah anjeun bihadza ku ieu sumana waktu linganiatan si jalma zakata kana zakat qabla tasadduqi dina samemeh gawe sedekah nagoer bidalika ku itu hadza ajzal maka nyukupan hadza ka si jalma ane zakat tina zakat walau qala jeung lamun ngucap si jalma li akhara kana sejen ikbit narima anjeun daini kana pihutang kaula min pulaneti kana pihutang kaula min pulaneti ge anu wa huwa jeung ari itu daini eta maka tetep pikeun ka anjeun zakatan bari zakat lam yakfi mangka teu cukup itu kaul hatayamnya sehingga nganiatan sawa itu si malik pada qobdi dina sabada ngobatna daini sumaya dina tuluy ngijiran si malik lahu ka itu akhar biakiha dina nyokotna zakat salajan nadai tapi an-niyatu qoblal ada cekap dina niat kalau kejadiannya cekap setelah acan dibagikan lamun bukti niat dina nalika misalkan ukuran zakat tadi teh lamun pare keur diwadahan kana karung tuluy niat atau lamun dagangan atau zakat harta si artos teh di amplopan bari niat zakat cukup segitu oke mah nalika mikir begitu au itu iwakilin atawa mikeun kawakil atau mikeun kain atawa dina nalik au harap atap itu imatum atau kana azli maksudna cukup niat satu acan dibagikeun nalika dibikeun kawakil bagikan duitnya ke masyarakat sadesa nyelep nah siap bari orang masyarakat tugas niat banget cukup au imamin atau imam maksudna amil zakat pekerja zakat kayak jelema tibas badan amil zakat rek nyokot duit gitu punten abdi ketugas sebagai amil zakat sok bikin ka sakabupaten itu eta ajis teh bogoh zakatna aya miliaran ting sok kumaha perusahaan ngan waktu mikeun ka amil teh sok bagikeun bari geus diniatan kitu nanti ku urang cukup. Jadi mikir cukup niat dina nalika masrahkeun ka wakil atau masrahkeun ka amil zakat atau ka imam nagara teh wal afdalu lahuma namun saya nama kieu ayyan biya aidon inda tafriqati kudu niatan deui si wakil jeung imam nalika ngabagikeun anak saya awujidat ba'da ahadihima atau bukti eta niat ngalorkeun zakat teh setelah misahkeun ukuran zakat jeung setelah masrahkeun wa qabla tabriqati jeung samemeh atau wa qabla tabriqati jeung samemeh dibagikeun ari tugas geus dibikeun boh beasna boh artosna ka amil atawa ka amil zakat atanapi ka wakil namun teu acan diniatan bisa asal ulah perlu dibagikeun ka mustahik we bisa li usri tirani habi adai kuli mustahikin sabab hese atuh make jeung rek mokoronah urupi dina niat ngabagikeun zakat hese ngabarankeun niat dina nalika ngaluarkeun ka setiap mustahik walau qala li ghairihi tasaddaq malamun jaid sebagai muzaki pemilik harta boga barang zakat nganyang ka halid begitu goer teh halid desina begitu nganyang teh ka halid lid tasaddaq bihada sedekah kunjung ku ieu tuluy jaid nganiatan zakat maksudna satu acan disedekahkeun teh eta cukup walau qala li akhar itbit baini min polanin wa huwa laka zakatan jaid boga barang zakatan nganyang ka Mahmud jeung jaid mod udah kan teh itu
Orang yang langsung udah mau duit. Karena duit langsung udah. Kira kemana dia teh asa wit gitu. Bisa yang duit, jungwe cokot. Ayo nanti waktu namayar bakar teh ka urang, sok cokot ke ente, jagat urang ka ente, jung cokot. Ibn tainik min fulani wa huwa laka zakatan. Kumaha lamun kitu? Jung ngoban anjeun kana piutang kaula ti bakar eta teh keur anjeun mah zakat kaula eta teh teu cukup bahasa. Teu cukup eta bahasa hatta yanwi huwa ba'da qautihi. Kuduna mah kieu Mahmud teh nyokot teh kabakaran karena eta beda dari mayar hutang poe ayeuna. Tah. Cokot teh ku Mahmud storkeun heula ka Jayet. Tos diseluruhkeun ka Jayet kakara niat Jayet niat ka Jakarta bikeun we tadi nagara maksud bikeun ka Mahmud. Kakara kitu ngan lamun teu kitu teu kenging. Lamun teu dibikeun heula ka Jayet tidak boleh karena terjadi ittihadul qabid wal muqbid bahwa mamnu. Loba tah akan kitu teh. Teu kenging kitu teh. Ittihadul qabid ngomong ittihadul qabid wal muqbid bahwa mamnu inda jumhuril fuqaha. Satu majelis anu narima jeung masrahkeun eta teh kudu dipengingkeun aya ge pengingkeun Imam Qofal. Ke Imam Qofal cenah jadi dua jadi tilu kabahas-bahas deui sabab Imam Qofal berpendapat aya keterangan anu nyeleneh benten ti batur. Jadi ittihadul qabid wal muqbid teh Imam Qofal atawa anu nyeleneh dina tafsir model bab zakat nyarioskeun masalah bag-bagan zakat meunang zakat dipasihkeun ka masjid kana pembangunan masjid teh kenging kan mayar sepokona mana ka masjid mah lain jelema sedangkan ari zakat mah kudu ka mustahik gitu. Eta mah sanes ittihadul qabid wal muqbid ari bieu ari ittihadul qabid wal muqbid mah lamun contoh sejen puguh urang teh kawakilan ngajual mobil pek teh anak urang ngadat hayang mobil anak saya di rumah aku tahu kayaknya mobil mau mobilan itu kan orang mah ngajual cocokan ayo datang ke imam budak orang hayangan dijual we dibeli nanti ke orang we da orang malah tek meuli tadi nage kawakilan ngajual tungtung nak kalau dibeli orang da orang hayangan teu sah cek mayoritas fuqaha mah kitu laku teh aya ge nu ngasahkeun Imam Qofal hukum lemah kawan terjadi ittihadul qabid wal muqbid sanes kitu wae kasusna seueur tah seperti ayeuna ittihadul qabid wal muqbid. Ongkoh Mahmud teh dititah mang nagihkeun hutang kabakar ari geus ditarima langsung Mahmud spontan jadi mustahik tak ulah gitu teh ulah. Kunaon kumaha Mahmud statusna hiji heula tugasna nyokot hutang dibakar. Geus narima storkeun heula ka Jayet di Jayet kakara bikeun income. Mud kopi cokot ieu cepat kurang kayak teh kurang gitu. Wa aftan ba'duhu wallahu a'lam.